Yang mana? Damel naon itu, Pak? Yang mana? Di damel ke naon? Tuh, tahun beras empag ya. Oh. Ah, gebrageun we atuh Jang. Gebrageun. Sing atuh Gusti, ya Allah. Ah, iya modal. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel saya. Kali ini kita berkunjung lagi ke rumah Anggi Dayat ya, dan sama tim yang lainnya. Dan sekarang kita, oke guys, rencananya mau ngaliwet. Dan ini kameramen baru. Kameramen lama kemana? Ya iya. Kawan-kawan, ya kalau masak di daerah pedesaan itu masaknya pakai hawu. Pakai hawu, jadi harus pakai stok suluh, kayu bakar. Nah kan kalau di kota mah harusnya pakai kompor, udah susah suluhnya. Wah, ah kebaratan. Kita nyapa namanya saat mah. Kumaha eta trik ngaliwet nu kieu yuk? Trik ngaliwet hawu beda jeung kompor mah. Beda. Rasanya ge beda. Dan guys, ini ngaliwet kalau sama di kompor lebih enak di pakai hawu. Pokoknya mah beda rasana mah. Ya, tradisional Sunda pisan. Sunda pisan. Lah ieu teh uyah namina. Iya. Uyah tuh. Di wadahan teh uyah. Poek. Poek cenah. Poek, poek. Bentar, bentar. Sekarang teh ada di sekarang berada di daerah Taraju, Kampung Ciastana, Desa Cikubang, Desa Cikubang. Tadi teh hujannya, jadi perjalanannya ekstrim, leueur deh, berlok. Aduh, haneut kamu bari hujan dah saudara aja. Nyicrik. Nyicrik. Ayo labas ayo kamu. Nah sahabat ya, ini adalah stok kayu bakar buat masak sehari-hari. Rencangna sareng peda. Sangar. Mantep pisan. Lalapna tuh ayahnya. Lalapna sareng nu aya eta. Naon lalapna teh? Naon we? Daun cau. Daun cau, daun cau. Jengkol. Da orang Sunda mah teu kureres nu penting mah aya rencangna nu aya. Heuh. Ulah seur-seur teuing. Ulah seur-seur teuing. Itu teh udah saat belum, Pak? Lihat tuh. Siap. Oh, bentar lagi. Bentar lagi. Jangan digentak teuing. Cuma ditumpangkeun ayeuna. Tumpangkeun. Oke, geus saat. Masih ada sedikit lagi. Nah, guys, nanti ini peda teh kurang pengapian dilebetkeun di kana liwet engke ge asak. Simpel. Suluh, suluh dulu. Kurang pengapian karena kudu ditaekeun sasena. Udah dia teh kasena. Ya. Kayaknya sudah ada. Debus. Debus. Halus gitu peran-peran tarik juga juga. Jadi bakat garing ya. Harus ya. Kayu bakarnya harus ditambah terus supaya apinya tetap stabil dan nyalanya besar. Perut. Iya iya. Ya kawan-kawan, terima kasih untuk selama ini telah mensubscribe channelnya Warawiri yang telah mencapai 447 subscriber. Dan ayo bantu sampai 1000 subscriber, dan insya Allah nanti setelah 1000 subscriber semuanya akan dibagi-bagikan, disumbangkan kepada setiap orang yang saya temui ketika saya mengunjungi pedesaan. Saya mengucapkan banyak terima kasih kepada kalian dan teman-teman saya ya, yang telah mensupport dan mendukung channel ini sampai berkembang. Jangan lupa like and comment, subscribe. Si dulu heula baraya. Duh, haneut. Itu naon wan, seeng wan. Seeng. Guys, ini namanya seeng palawargi. Kangge naher cai jeung sangunya bisanya. Eta mah kudu make Kudu make aseupan. Lamun cai mah kieu we hungkul. Lamun sangu mah kudu diaseupan di luhurna. Yang seungit. Seungit teh pulen pisan sangu teh. Sederhana tapi raos. Hasil teh kudu anu gede sakedeung deui. Peda, jengkol, sambal, jeung opak. Yang sing kekengingan. Mam. Jengkol ngora. Jengkol ngora. Hap. Paham. Wah, kain. Henteu sok. Baju. Metis dulu, mana petisnya teh? Tuh, gede kumaha. Oh, gede kumaha. Metis dulu jeung pakel. Wah, limus. Limus bahasa Indonesia naon? Limus. Mangga. Main limusnya.